Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Ala umurid dunya waddin wal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa purduhu lan samalihe utawi piro-piro pardune tayamum iku arba'atun papat. Al-awwal utawi kang awal iku an niatun niat sifat makrunatan alaikang sifatan iya iku an niatun niat an niatu makrunatin niat kang den barengaken oleh den barengaken binak liat turobi kalawan ngalihaken lebu wabil awali juz'in lan sama kalawan ngawitani juz sawiji-wiji yang sahu kang usap biasi uang ing juz bayani juz minal wadhi nyatane larahi wapuruduhu jeng ari pirang-pirang kaparduan tayamum atawa rukun na ulamun tema dina wudu tema rukun wudu kaya genep hiji niat dua ngumbah banget, tilu ngumbah lengan dua nana, tilu ngusap kulit sirah saeutik, kaopat ngumbah kalima ngumbah suku, kagenepna tartib. Tadina tayamum di aya nunamina pardu-pardu tayamum atawa rukun tayamum. Wa puruduhu jeung ari kaparduan nana dina tayamum eta arbaatun opat. Al awalu nomor kahijina an niyatu niat tetapnya dina ibadah mahdoh mah hari ibadah tekan aya dua aya ibadah mahdoh aya ibadah goer mahdoh ibadah mahdoh anu ibadah na langsung ka Allah seperti sholat puasa jeng sajabana aya deui ibadah goer mahdoh ibadah goer mahdoh mah nya eta ibadah anu ibadahna mah ka Allah tapi perantaraan melalui jelema melalui makhluk-makhlukna seperti sedekah jeung sajabana tadi sebutna goer mahdoh lamun mahdoh mah langsung ka Allah goer mahdoh mah hubunganna hablum minannas ibadah mahdoh mah hablum minallah goer mahdoh mah hubunganna hablum minannas jeung di hablum minal alam. Dina ibadah mahdoh modelkeun salat, puasa, zakat, munggah haji, ihram, umroh yang sajabana eta ngabutuhkeun kana niat. Innamal a'malu bin niat. Angin pastina amal teh eta kumaha niat. Jaya niatna. Naon atuh ari niat teh qasdul fa'li muqtaronan bil fa'li. Mamaksud kana hiji pagawean makrunatan bari jeng dibarengkeun bil pati jeng migawena eta niat disebutna ari karekan saukur nanda ari karekan saukur gertes dina hate ma eta macan kasebut niat encan gertes dina hate disebutna eta mah dina mutasawufan disebutna khawatir khawatir teh lintasan-lintasan hate supaya geuning lintasan hate terbersit lah bahasa erami terbersit nah eta disebutna khawatirul qalbi encan kasebut niat eta mah tangke di mana geus aya pertimbangan dina hate misalkeun ka hiji mah duh ningali itu ya sagelis misalkeun ngali itu nu awewe sagelis upamana eta karek khawatirul qalbi. Kan di mana guys mulai kepikiran, pikir-pikir memang gelis. Bagaimana ya? Ditelak-telak mah? Bagaimana? Ya, disebutnya hasun nafsi.
Lowik disebut. Nah, hadis sunnah sih eta ka dituna. Di mana geus mulai aya tindakan arek ngadeukeutan eta awewe upamana boh eta mah tindakane karek sok sanajan karek salengkah. Sok sanajan karek salengkah eta disebutna niat. Disebutna niat. Sok sanajan tindakana aksina karek salengkah gitu tah. Ah deketan we harim teh upamana. Karek ngalengkah hungkul tah eta niat nu kitu. Jadi ari modelkeun gertesan hate mah encan-encan kasebut niat. Ari niat mah muktaronatan bil fa'li eta ngamaksudkeun hiji pagawean bari bareng migawena. Niat dahar bari dibarengkeun jeung nyokot piring. Niat dahar dan niat wudu dibarengkeun jeung datangna cai kana beungeut. Niat salat dibarengkeun jeung takbiratul ihram. Taena kumaha dina niat tayamum? Al awalu an niyatu al makru an niyatu makrunatan. Niat anu dibarengkeun bina qalit turabi jeung mindahkeun taneuh. Di annahu karena sanya niat eta awalul ibadah mimitina sakabe ibadah. Niat dina wudu mah datangna cai kana ieu kana beungeut tamare rek tarang heula, arek pipi heula, arek gadoh heula, bahkan rek irung heula. Mimiti niat niat abdi wudu dina hate teh. Niat abdi wudu fardu karena Allah. Nah dina tayamum makrunatan binakli turab. Barengna niat teh dilampahkeunana niat teh ketika mindahkeun si eta taneuh. Mindahkeun si eta taneuh wa bi awwali juz'in jamsahu minal wajhi jeung dina mimiti mimitina juz anu kausap tina beungeut. Jadi dina niat tayamum mah kieu tah. Nawaitu tayamum mata begitu keur kikieu teh tak keur mindahkeun kieu teh niat. Ari ieu mah ulah wakan niat keur nyabak taneuh mah. Nah, keur kieu mah nya ulah wakan niat. Begitu ieu pindah si taneuh rek pindah kana beungeut tah niat di dinya. Nawaitu tayamum mah listibahati shalah atawa nawaitu tayamum mah listibahati fardhis shalah. Sundana we atuh niat abdi tayamum karena rek ngawenangkeun kana parduna salat. Jadi henteu di dieu niatna teh. Kan ari wudu mah pas di dieu ye. Pas datangna cai, niat abdi wudu fardu karena Allah. Ari dina tayamum mah lain pas keur ngusapna tapi keur mindahkeunana si taneuh ti handap kana beungeut niat abdi tayamum karena rek ngawenangkeun kana kaparduan salat karena Allah. Eta carana niat dina tayamum mah. Wayanwi jeung niat almutayamimu jalma anu tayamum istibah atas sholah masalah niatna rek ngameunangkeun kana kaparduan sholat contohna eta niatna kitu nawaitu tayamum diucapkeun mah nya lamun diucapkeun nawaitu tayamum listibah hati pardis sholah kembali atama diucapkan mahnya di dia oge ya lengan kerkayaan dina tanah keneh nawaitu tayamuma listibah hati pardis sholah. Nah, nu penting mah bahasa Sunda anu aya dina hate ketika pindah nasi tanah kana banget niat abdi dina hate niat abdi tayamum karena rek ngawenangkeun kana parduna sholat itu masalah. Pala takwin yata rob al hadasi ulah niat ngalengitkeun hukum hadas ulah da sabab tayamum lain li anna tayamum layar panguhu sabab tayamum lain ngalengitkeun hadas kan saukur sesuci darurah atawa kieu nawaitu pardot tayamumi nawaitu pardot tayamumi teu sah. Ari wudu onamanya nawaitu pardol wudu'i ya, atawa nawaitu wudu'a pardol ilahi ta'ala beres. Ari tayamum mah teu meunang nawaitu ku niat nawaitu nawaitu pardot tayamumi
temenang kudu disebutkan yeuna nawaitut tayamumna listibahati fardhi shalah niat abdi tayamum karena rek ngawenangkeun kana farduna shalah. Eta nu penting nama bahasa Sundana nya, ari masalah bahasa Arabna mah nawaitut tayamum eta mah teu apal ge teu kuna naon, bahkan teu diucapkeun ge teu kuna naon. Nu penting mah bahasa Sunda anu aya dina hate ketika pindah na si eta taneuh kana beungeut niat abdi tayamum karena ngawenangkeun kana farduna salat. Asani farduna tayamum nomor kedua eta mashul wajhi. Mashul wajhi ngumbah, ngusap banget. Farduna tayamum nomor 2 teh ngusap banget. Taulan panjangna banget, wa urdon lebarna banget, hatal muqabila min anfihi sehingga naon handapeunana tina irung, handapeun irung teh ieu, wa syafataihi jeung dua godegna. Jadi ngusap banget. Dina pada ieuna emang praktekna nu penting mah nya. Praktekna ieu praktekna taneuh nya. Misalkan ya tanah teras urang di dia ke dia kenela nawaitu tayamuma listibahati fardhi sholah langsung begitu pindah niat abdi tayamum karena arek ngawenangkeun karena keparduan sholat di dia yuk kadi ulah wakaan tol jempol ulah wakaan tol yuk niat abdi tayamum karena arek ngawenangkeun karena keparduan sholat. Nah, ikan ikan curuk tak iya jempol kaitkan karena iya niat abdi tayamum karena rek ngamenangkeun karena kopar buat sholat tak ikan iya niat abdi tayamum karena rek ngamenangkeun karena kopar buat sholat iya gila. Nah terus ikan iya oh cukup itu ge. Ika dia. Ika dieukeun ya. Oh. Ikaitkeun ka dieu lah kana gado ka diheula teh kaitkeun. Sabab ieu ge dina wudu kasup anggah hota wudu kasup beungeut ta ieu tah. Dina wudu kudu kakumbah dina wudu ge. Jadi dina wudu ge kudu dikaitkeun. Nah, ieu teh tah. Kitu. Itu dah ya. Kau ngusap na banget teh cukup sekali itu kudu di kio-kio nya jika wadak awewe ya abu tayamum misalnya gitu-gitu wadik sok wadu nges weh sekali ge cukup memang na wadu wadu onaman ya sunat di iya di gosok emang iya na balak emang tekunan naon tekunan naon teguna naon ari dina eta mah dina masalah tayamum mah ari dina wudu mah pan di mana teh mah janggot atawa kumisna carang kudu di naon diusap gosok-gosok kitu teh supaya si cai teh tembus ka jero lamun janggot atawa kumisna carang tapi lamun dina tayamum mah teh kudu dikitu-kitu entos we saya na sakali sakali ge cukup asal isu hatta dohiro mustarsil lihyatihi sehingga dohirna anu nyambung karena dua gode wala yustarotu tayakunu sulat turut ila jami'i ajza'il udwi disyaratkan ngayakin kenepi natanya karena sakabe angga hota tekudu misalkan nguntung bisa ayah nu teka usap cena angus tekudu cukup kudon ari dontek usangka enggak sih cukup gitu tekudu ngari riweh lah tekudu ngari riweh enggak sih saayananya baliapi gola batu don bahkan cukup ngalindihna panyangka jeung diwala yajibu henteu wajib isolu turab nepikeun taneuh ila mana bitis syari kana tempat jadina buuk kumis usapkeun kitu-kitu atuh bodoh walau kana hopi pan sok sanajan si kumisna atawa janggotna ipis
ya teu kudu wabal yusanu wala bahkan teu disunat-sunat ke acan. Jadi lain-lain sesuatu anu mengandung ibadah kikituan teh nya. Dina tayamum mah tindakan anu sia-sia lah niatkeun waktu. Capek-capek. Wala budak was asalisu rukun tayamum nomor katilu mashul yadain mahal mirfaqoen ngusap dua lengan rejeng siku na wajibu jeng de wajib ngadatang ke nana etatan ilama tahtal alpari kana handapun kuku mantaku ditek-tekan lah kuku na wajibu jeng mangka wajib izalatuma tahtaha ngalengitkeun naon anu aya dina sahandapeun kuku kokotorna bersih heula mimma yamna'u tina naon anu mantak nyegah datangna eta taneuh kana eta tempat. Nah jadi kieu dina ieu mah dina praktekna usap ieu mah leungeun kieu bieu kan tadi beungeutnya beres keprukeun tapi wadi keprukeun ka dieu. Lamun dikeprukeun di dieu mustakmal. Mustakmal dina cai teh mah mustakmal. Ka dieu ngengkenan teu sah mun arek keprukeun digigir. Tah. Kitu nya keprukeun tah geus kitu. Nepuk deui kana handap misalkeun kita nu dikeresekan teh naon nya. Kadawa kana kertas koran. Keprukeun kitu ta ieu dina anggota nu ngusap ieu bagi tilu ieu jang handap ieu jang luhur ieu jempol ieu jang ieu contohan hiji dua tilu nya ieu heula ta mimiti handap itu geus tapi ka dieu leuwihan nya leuwih tina siku puterkeun ieu bagian luhur bagian ieu ta bagian handap maksud dibalik nya bagian handap pihan deui ijatahna jang tiluaneun gitu ya. Nah. Itu puterkeun ieu wae ka adep. Ieu tah jadi ka dieu jang anggota nu handap ieu. Pihan deui. Itu puterkeun kieu balikeun. Nah, nembewe nu ieu tah jempol jang mana jang ieu. Pihan deui. Buka tuhu balikin kia lawa ke adek nah adekin kia jempol jeng jempol nah buka tuhu sami kis tuku duhu kia deh ngges langsung pangges nah sarua bagi tilu ijang jang luhur hela nah balikin kia jempol jeng jempol deh adekin terus beres praktek namanya tapi ari can praktek mangger hese kudu ka alaman heula ulah nya cai ya udah mudah riweuh mah cai teh cai maal mirpaqoene jeung sikuna wala takbi jeung deui henteu cukup dorbatan wahidatan lil wajhi wal yadain henteu meunang teu cukup sakali usapan dil wajhi wal yadain pikeun beungeut jeung dua leungeun. Jadi misalkan beungeut beungeut jeung leungeun disakalikeun usapna. Tuh, beungeut heula. Langsung we leungeun. Teu bisa kitu kudu dua kali. Kudu dua kali tepuk kitu tah. Ieu hiji di dieu kana beungeut merenya nah karena banget muka dua nak nah, lengan dua nana tapi semua terperlu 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 lain wudu itu tayamum wajib walainya bala budak likuli minuma bahkan daek te daek dina hiji hiji na anggota badan min dor batin mustaqillah dina hiji usapan arabi'u nomor kaopat. Nah rukunna tayamum teh eta tartibu nartibkeun ae bainal mashat laini antara dua usapan
nartibkeun ngaheulakeun nuti heula mandirikeun nu pandiri. Eta tartib disebutna. Lamun tartib dina wudu ngaheulakeun ngumbah beungeut mandirikeun ngumbah leungeun. Lamun tartib dina tayamum ngaheulakeun ngusap beungeut mandirikeun ngusap leungeun. Eta tartib ieu teu meunang diacak. Diacak misalkeun dengan heula gampang we cenah. Geus ieu mah kakarak cenah ieu. Teu meunang. Kudu tartib da ieu ibadah lain-lain mandi biasa bi aya teu qadimah mashal wajhi sacara ngaheulakeun manehanna mashal wajhi kana ngusapna beungeut ala masil yaden mandirikeun kana ngusap dua leungeun. Wayubtiluhu jeung ari anu mantak ngabatalkeun kana tayamum. Beres tanya rukun tayamum opat iji niat kadua ngusap beungeut katilu ngusap leungeun kaopat tartib. Tah anu ngabatalkeunana wayubtiluhu jeung ari anu mantak ngabatalkeun kana tayamum naon ma yubtilul wudu naon wae anu mantak ngabatalkeun kana wudu. Jadi nu mantak ngabatalkeun kana tayamum teh naon wae anu mantak ngabatalkeun kana wudu. Cek nu ngabatalkeun kana wudu wae sabaraha hiji? Opat hiji. Eje aya nu bejil tinal dua liang nu handap, liang hareup atawa liang tukang, kecuali bijil mani teu mantak batal wudu. Bijil mani mah sok sanajan nu bijilna naon wae salian teh hitut salian teh ngising bisa teu kaluar duit nya anger batal wudu. Mah teh mah. Kaduana paantel kulit awewe jeung lalaki pada gede dua nana ngutak ti batas umur 7 tahun kaluhur. Mun awewe mah budak ti umur 7 tahun kaluhur eta mutlak batal wudu. Kecuali jeung kolotna meureunna jeung bapana jeung hindungna eta teu mantak batal wudu. Ngan kade bisi teh mah boga budak jadah. Ieu jarang kaperhatikeun masalah kudu dibahas. Budak jadah batal wudu. Sok sanajan secara hukum biologis anak urang. Upamana urang ngagawean awewe di luar nikah tuluy boga budak awewe kapalang tanggung akhirna urang tanggung jawab dikawin we eta awewe teh nya boga terus lahir eta budak teh budak awewe dikersakeun teh eta di mana paantel kulit jeung urang urang boga tahu wudu budak sarua boga tahu wudu kade eta marek budak jadah jeung di sarua eta budak angkat nya budak angkat urang angkat budak ngangkat budak budak batur diangkat budak kurang diadopsi diurus sesuai dari pangku. Ta eta hukumna muhrim ya, lain mahram lain jadi batur ya, hukumna sok sanajan tadinya budak jadah secara biologis anak urang secara darah urang DNA nya aya turunan ti urang tapi nya anger batal wudu secara hukum agama lain anak urang di luar nikah teh apa tadina kade tadinya korek budak rek sekolah urang geus wudu sesalaman upama teungeuh teh maca Quran we pamarengan deres padahal eta anak bat anak di luar nikah teh tadina tanya terus naon ieu teh biji anu bijil kadua da pantel kulit awewe jeung lalaki mutak ti batas umur 7 tahun kaluhur mun teh ama awewe terus katilu Iji pantel kulit awe jeung iji anu bijil kaduana pantel kulit awe jeung lalaki katiluna leungit akal kunaon wae leungitna mah nya leungitna mah kunaon wae ku boh ku sare atawa ku mabok overdosis kumana kureu geus ngagele leungit akal batal wudu atawana ku kasurupan wudu kasurupan batal wuduna atawana deui ku sare atawa ku gelo stres nya tarik teuing pikiran nepikeun ka leungit akal sok sanajan gelo
ku wirid, ku zikir. Masuk aya ada teh kejadian model gitu. Nepikeun ka leungit kasadaranana. Nya nu kitu kitu sok sanajan eta gelona lain lain gelo ku ieu nya lain gelo ku wirid, lain gelo ku zikir nya anger batal. Gelo ku wirid arek gelo ku mabok batal. Kaopatna terakhir nyabak larangan. Lamun lalaki mah nyabak etana batangna da tubuh monasna endogna mah henteu. Lamun di awewe nyabak biwirna, lamun nyabak tukang nya eta nyabak kerodna, nyabak kerod basa baheula nyabak kerodna ari nyabak bujur kieu mah henteu. Nyabak kerodna eta nu ngariutna batal jadi opat. Tah nu ngopat ieu ngabatalkeun oge kana tayamum. Ngabatalkeun kana wudu, ngabatalkeun kana tayamum. Jadi dahar mah teu kaasup ngarokok eueuh deui nya sok aya. Putus cenah geus wudu ngarokok cenah mah batal, batal timah, batal wudu mah aya opat ieu. Mayub tilul wudu kaduana wasani anu mantak ngabatalkeun kana wudu teh naon aridatu nya eta murtad. Murtad murtad teh kaluar tina kaislaman eta murtad ngaranna geus tayamum ari beres tayamum teh mang-mang hatena lain aing teh geus di mang bulan-bulan minta hujan ka Allah teu turun wae hujan teh lain sebenarnya Allah teh aya weh sih ta eta teh geus murtad urang di dieu geus kufur syahadat deui balikan di tayamum beda jeung wudu ari wudu mah teu ari murtad mah teu mantak batal wudu geus wudu tuluy murtad balik deui syahadat deui wudu mah teu kudu balikan deui tapi ari tayamum mah kudu balikan deui geus tayamum tuluy urang aya pikiran di dinya lain ari Allah taala teh ngadenge teh sih kana doa aing upamana teh aya pikiran ka dinya ari ngayakinkeun aya mah ngayakinkeun kana ayana Allah tapi mang-mang syak ragu-ragu dina sifat samaan Allah ngadenge ya cenah Allah taala teh ngadenge sih kana doa aing upamana aing menta kitu diijabah wae tah harita kene geus kupur buru-buru syahadat deui balikan di tayamum tah kitu bedana tayamum mah war wasalisu wasani mayyibu wudu'a eta aridatu murtad wa zawalul mani'i qabla syuru'i fi sholati leungitna faktor pencegah samemeh tumandang dina sholat anu manehanna tayamum dina eta sholat nomor katiluna nu mantak ngabatalkeun kana tayamum teh leungitna faktor pencegah ari faktor pencegah anu-anu ka anu ngameunangkeun kana manehanna tayamum berarti ieu mah balik tadi kana sabab tayamum. Sabab tayamum teh naon wae sabaraha hiji? Tilu hiji eueuh cai kaduana gering katiluna naon katiluna katiluna aya cai tapi ieu nya jang ieu jang halnya teh jang sasatoan aya cai aya aya jang inum tapi eueuh jang wudu tah model kitu tanu katiluna eta faktor pencegah eta nu tiluanna eueuh tadina urang dicegedogan teh aya cai tuluy eueuh halodo panjang 7 bulan ari beres tayamum teh hujan sumur pararinuh deui harita kene batal tayamumna ada aing mah teu hitu cenah nyangger batal ku aya nae cai atawana ku ayeuna panyangka oge eta geus batal ku ayeuna panyangka conto urang geus beres tayamum ningali upamana manuk hiber luhur teh lupa hijrahnya manuk hijrah wah kemana ieu manuk oh juga nama ka daerah itu wah pasti lomba cai di ditu wah batal harita kene ge sok sanajan can hitut ku ayeuna panyangka ge geus batal kitu ku aya panyangka dina hate leungit tayamumna batal
atau warna model teh mah urang di padang pasir sok aya geuningannya mun saking ku panas-panas sok aya nu jiga cai. Nah, patamorgana naon kitu teh heeh. Jiga aya cai cenah. Geus bae saking ku panas wah aya cai ah batal we wuduna. Eh tayamumna. Tayamumna batal. Atawana lamun teh mah ku sabab gering, ngadadak cageur geringna. Upamana urang teh gering cek dokter lamun maneh adek jeung cai nyawa maneh kaluar upamana kitu cek dokter mayahna we cenah wae ka wudu cenah tayamum heula we cek dokter teh akhirna tayamum urang teh begitu beres tayamum panyakit urang cageur nya batal harita keneh tayamumna nya geus we balikan di wudu kitu mah kitu ge mun yakin nya harita yakin nya entong kitu bahaya mah. Walayaf'alu jeung deui teu meunang migawe si jalma bitayamumil wahidi fardhoini kana hiji tayamum teh dua kaparduan. Jadi tayamum mah dipigawena jang hiji kaparduan. Bal fardhon aina ini parduna fardhu ain. Dua fardhu ain. Misalkeun urang rek salat Isya tuluy urang tayamum di mana datang di misalkan urang rek salat maghrib tuluy tayamum di mana datang Isya balikan deui tayamum. Jadi ulah dua kaparduan dilaksanakeun ku hiji tayamum, dua kaparduan sok sanajan can batal ada can hitutnya anger wajib tayamum. Yang walayap anu bi tayamumil wahid pardo ini ulah migawe kana hiji tayamum ku dua pardo ain-ain ain-ainan pardu ain parduna pardu ain jeung wa masya'a minana wa fillati dakhala waqta qabla tayamum jeung dia naon wae anu karep di antara peribadahan-peribadahan nu sunah allati dakhala waqta qabla tayamum anu asuk waktuna sameme tayamum maksudna mengikuti nya mengikuti wa wa masya'a jeung perkaraan minan in kana salat saniah muhadah jeung so jeung ibadah anu karep ti antara pasunatan-pasunatan anu asup waktuna sameme tayamum. Jadi mengikuti nya sunat-sunat anu mengikuti kana salat fardu samana qobliyah ba'diyah meunang eta mah milu anu samemehna mah wayana kudu tayamum heula. Mun urang rek salat lohor hayang qobliyah heula tayamum heula oh tayamum heula geus tayamum ka rek salat terus salat sunat ke geus rek salat lohor tayamum deui kan ngaji Quran ah di mana eta mah teu kuna naon teu kuna naon geus teu kudu tayamum deui cukup ku sakali paru anu ulah teh dua kaparduan dua kaparduan parduan talamun khutbah khutbah kudu dua kali. Jaya kudu dua kali. Kudu tayamum deui. Beres khutbah. Waladikullah akbar astagfirullah alazim wa lakum. Pak Haji aja ulah ka koma tayamum heula imamna. Setar paus. Kudu salat mayit de. Nyolat mayit kaasupkeun bisa mengikuti kada anu di dieu mah anu dimaksud teh parduna pardu ain. Ari nyolatan mayit mah kan pardu kifayah. Ari taya non teh salat lima waktu mah fardu ain. Tah meunang kusakali tayamum oge urang beres salat aing paeh tuluy maot atuh geuning nyolatan heula bisa ku hiji tayamum. Da sabab eta beda hukum. Salat maghrib mah fardu ain, nyolatan mayit mah fardu kifayah. Anu ulah teh dua kaparduan misalkan tadi maghrib jeung isya lohor jeung asar atawa asar jeung maghrib nya eta nu teu kenging ari modelkeun ibadah sunnah mah cukup ku hiji tayamum. Kan lamun teh mah niat tayamumna arek sunnah hungkul mangka di mana rek digawe wajib tayamum deui. Contoh urang rek maca Quran nah waitu tayamum mah distibahati masil mas hafi niat abdi tayamum karena rek ngawenangkeun kana nyabakna Quran kitu tah nya
beres tayamum, beres tayamum, di mana rek sholat fardu tayamum deui. Nah, sabab tadi nage niat nage arek maca Quran, lain arek sholat. Jadi tayamum mah hiji ka fardu, hiji pagawean, hiji ka parduan. Beda jeung wudu, ari wudu mah rek sabaraha poe ge teu batal wae oge. Wae nya modelkeun Imam Syafi'i pan 40 poe teu batal wudu. Tapi teu sare. Teu sare. Imam Syafi'i pernah kaperbok sare da lain sare eta mah kerta pakur. Aya murid Imam Ahmad bin Hambal boga anak. Anakna dipasantrenkeun di Imam Syafi'i. Naon sih cenah bapa teh meni nemen-nemen teuing ka Imam Syafi'i teh mujina teh. Cenah muji ka guru teh cenah nemen-nemen teuing. Naon sih kelebihanna Imam Syafi'i teh? Cenah bagitu. Suatu hari meureun datang Imam Syafi'i teh. Imam Syafi'i teh datang namu ka Imam Ahmad bin Hambal ka muridna. Geus di ditu tuluy disadiaan dahareun sagala rupa. Disadiaan dahareun sagala rupa. Eta beak dahareun. Supaya tunduk. Beak atau beki bingung anakna Imam Ahmad bin Hambal ieu naon arahenana ieu guru disadiaan hakanu sakilo bana beak kabeh geus tah ari pas peutingna diperhatikeun deui peutingna teh ditoong ku anak Imam Ahmad bin Hambal teh nya ditoong cicenah naon si kelebihanan Imam Syafi'i teh ditempo geus isa adon hees Imam Syafi'i teh ngadon sare, nepikeun ka subuh. Subuh teh begitu hudang sare langsung ge salat. Eta geuna cenah teh rek salat subuh teu wudu heula cenah. Ah cenah. Ieu mah teu layak diguruan cenah sakalanya anak Imam Ahmad bin Hambal. Bebeja langsung ka Imam Ahmad bin Hambal ngadu bapa ceuk tingali tu kalakuan guru bapa teh kos kitu patu cenah. Disadiaan dahareun beak kabeh. Cari ulama maka cina pantas na api, cina dahar teter wog gitu, cina gitu. Terus dia cina rek sholat subuh tuh wuduh lah, padahal sare. Jangan dia ditempote sugan sholat tahajud dan tuh cina. Gak cici, wek KKHS ngegoler gitu cek anaknya teh. Yang cina tanya-tanyakan langsung cina ke mama langsung cina. Taruskan, mama cina kia cari takut. Cek Imam Syafi'i, ya Ahmad bin Hambal. Sim kuring barang dahar sakir wog teh kahijina ngabungahkeun nu boga imah kaduana sim kuring teh anyar hudang gering sabab aya hadis dhaif sok sanajan dhaif nerangkeun bahwa loba naon teh ngalobakeun dahar anggeusna gering teh eta teh ngajag-jagkeun kana fisik kana awak. Oh ternyata tuh nya jang dengekeun kumane ulama mah jeung ilmu nanaon oge cenah terus eta cenah kunaon cenah eta Imam Syafi'i teu udang cenah kuduna makan pantesna ustad mah cenah tahajud cenah ulama mah tahajud mah ka hees we cenah kitu ceuk Imam Syafi'i sim kuring henteu salat tahajud teh karena mikiran perkara pikih. Inti nama tolabul ilmi kene kertapakur pancek keterangan tapakur saatan khairun min alfi min sitina sana tapakur sesaat tapakur satu jam eta mah tapakur ilmu tapakur tentang dosa tapakur tentang muhasabah diri atawa tapakur alam ternyata lebih bagus lebih baik daripada ibadah 60 tahun tapakur sajam. Terus naon eta cenah kunaon salat subuh teu wudu heula? Nyapan abi mah teu bobo cenah. Mun kitu abi sare, da abi mah teu bobo. Ngan saukur ngagoler peureum mikiran masalah pikih, mah mikiran masalah da 100 dalil tina Al-Qur'an. Tina sapeuting bisa mikiran 100 dalil rek teh hebat kumaha Imam Syafi'i. Semua katurutan ngujul mainna mah. Dien teu mah nungarana kata tayamum teh wiji pardu hiji tayamum teu meunang dua pardu hiji tayamum. Masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ruwiya ani Nabi alaihi salatu wasalam diriwayatkan di kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam annahu qala ma khalaqallahu ta'ala Jibril alaihi salam saparantosna Allah ta'ala midamal malaikat Jibril alaihi salam ala ahsani suratin netepan kana rupa rupa anu panghade-hadena malaikat Jibril teh wa ja'ala lahu sittami'ati janahin jeung deui Allah ta'ala ngadamel salah sitten 600 jangjang malaikat Jibril dengan bogaan 600 jangjang kullu janahin ma bainal masyriq wal maghrib hiji-hijina jangjang gedena antara kulon jeung wetan nadoro ila nafsihi pantes Nabi Kanjeng Nabi begitu ningal malaikat Jibril pertama kali dina rupa asli kan langsung hod-hod Kanjeng Nabi gitu kiat begitu ningal malaikat Jibril dina rupa asli teh sok itu gede nya pan malaikat Jibril dicaritakeun dina riwayat bahwa malaikat Jibril dina saumur jumenengna Kanjeng Nabi nembongkeun rupa asli ngan dua kali hiji begitu turun ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq terus begitu nyabut nyawa Kanjeng Nabi terakhir nanti nembongkeun rupa asli teh. Kata Kanjeng Nabi dikenal hod-hod ningali malaikat Jibril urang mah ngahod-hod dan ningali kunti ngadenge sorana kieu gitu, bayanya. Tapi sebenarnya mah aya nu leuwih seru timbatan jurig nyaeta masa malaikat malaikat para malaikat mah leuwih-leuwih serena maksudna pikasieunana nya pak pikasieunana nanti makhluk Allah nu ngaranna malaikat mah leuwih-leuwih timbatan sapur ningali jurig nya Kanjeng Nabi tingkat Kanjeng Nabi anu sakitu kuat lahir batinna ningali malaikat Jibril mah ngahodohan Nabi kan katilu poe teu damang. Nadoro ila nafsihi tuluy malaikat Jibril ningali kana dirina sanggeut diciptakeun teh nalak-nalak kana awakna baqola telah terus nyarios malaikat Jibril ilahi hal khalaqta ahsanu suratin minni apakah Gusti nyiptakeun makhluk anu leuwih bagus daripada kami cik Jibril baqola Allah taala cik Allah la teu aya jadi di antara para malaikat anu rupa napang alus-alus Jibril. Faqoma Jibril wa sholara qatain syukran lillahi taala. Tuluy nangtung malaikat Jibril salat dua rakaat syukran lillahi taala sejak syukuran ka Allah taala. Itu nangtung malaikat Jibril salat dua rakaat syukuran ka Allah taala. Faqoma fi kulli rakaatin 20 alf sanah. Nangtungna dina setiap rokaat eta 20.000 tahun. Anjay. 20.000 tahun na malaikat Jibril di sarokaatna. Palama parogo mina salat qala Allah taala ya Jibril. Beresna berarti mun 20.000 tahun total 40.000 tahun nya rokaat. Palama parogo mina salat qala Allah taala ya Jibril. Abad dani haqqa ibadati cik Allah hai Jibril anjen geus ibadah anjen geus menghamba ka kami secara penghambaan anjen ka kami wala ya'buduni ahadun mislu ibadatika eueuh hiji oge hamba kami anu ibadah model kitu kecuali anjen hiji-hijina lakin yaji upi akhir zaman tapi Jibril dengekeun kumaneh pi akhir zaman di akhir zaman Nabiun Karim aya hiji nabi anu mulia. Aya hiji nabi anu mulia. Habibi ilayya anta eta nabi teh mika cinta pisan kami. Mika cinta pisan ka kami eta nabi teh. Yuqulu lahu Muhammad eta nabi teh ngaranna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walahu ummatun dhaifah. Eta nabi teh boga umat anu sakitu lemahna. Lemah dina sagala rupa. Lemah dina ibadah, lemah dina fisik, lemah dina batin, lemah dina lahir. Ah sagala lemah we dina fisik lagi kan pang endek kena. Ngan dina pada ieu nama teh dina dedegan awak
pertengahan, jadi henteu pendek teuing, henteu jangkung teuing, ummat wasato, nya umat anu pertengahan dina pada dedegna umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhaif, umat eta lemah, mudibatan karena lemah tapi dosana geura rede. Leutik teh awakna. Dosana mah geura rede. Nafsu geura rede, nya maksiat geura rede. Kahayang geura rede, segala gede geura umat Kanjeng Nabi mah. Yusalluna ruk'atain ma'as sahwin. Salat. Salat umat Kanjeng Nabi dua rakaat. Tapi ma'as sahwin bari jeung bawa poho. Geus buka berangan mah pikir salat wae oge pikiranna mah dagang. Terus salat wae oge pikiranna main gapwe maraga sukma teh ngaranana. Kudu SS ngalap ilmu maraga sukma mah keur salat we. Awakna di masjid hatena jeung pikiranana pan main gapwe. Masawin bari jeung poho nuksonin loba pisan kakuranganna, kurang ilmuna, kurang husuna nya, kurang getolna. Sebab kurang pisaatin dina sasaa yasiratin wa ibkarin, bahkan dina pikiranana ge rada lemah. Kasiratun dulu tapi loba dosana cenah. Kabir tu marujung gerara deknya dosana teh. Cik Allah taala teh cenah. Tapi pawaizati demi keagungan aing, wajarali demi kemuliaan aing, cik Allah, inna sholatahum ahabu ilayya. Saanyanyana sholatna umat Kanjeng Nabi, Nabi akhir zaman, umatna Nabi akhir zaman, ahabu ilayya. Lewih dipika cinta, ku kami min sholatika, daripada sholat mani. Ya Allah, eta gustinya kurang kumahannya. Allah, malaikat Jibril sholat 40 ribu tahun, kurang sholat 2 rakaat 2 menit ge henteu. 2 menit ge henteu. Bari ningalian jam wae sholat tetanggah deh, tanggah deh. Beres-beres. Tapi sholatna eta leuwih dipikah cintaku kami. Naon sababna? Pan nabi na ge nabi anu mulia. Lebih dipikat cinta ku Allahnya Kanjeng Nabi Isa wagi ngadoa yang jadi umat Kanjeng Nabi mantak nepikeun ka akhir zaman ka Nabi Isa bakal turun deui ka alam dunia teh bukan sebagai nabi, bukan sebagai rasul, tapi sebagai wali. Nabi Isa turun deui teh sabab naon? Hayang ngabuktikeun ijabah doana Nabi Isa. Nabi Isa ngadoa ya Allah jadikeun diri abdi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta geus jadi nabi hayang kakak yang jadi umat. Hayang urang umatna. Kakak yang jadi nabi. Musadek kakak itu. Eta pangkat nabi hayang jadi umat Kanjeng Nabi ya Allah dijadikeun abdi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikabul doana akhirna ke di akhir zaman Nabi Isa bakal turun. Lain sebagai nabi, lain sebagai rasul, tapi sebagai nabi mah tadi hadis tage nuzilal Isa bin Maryam dina keterangan ge turunna Isa bin Maryam disebutna wali tingkatan walina wali khatamil aulia at khatamul aulia tingkat kawalianana ari nabi mah khatimu khatamul anbiya penutup para nabi ari nabi Isa mah khatamul aulia penutup para wali. Di mana Nabi Isa turun geus moal aya wali deui. Ari ayeuna mah masih kene loba wali mah. Nya di aya 124.000 wali teh di alam dunia teh. Maot hiji, naik hiji, maot hiji. Jadi jumlahna angger. Jumlahna angger dina tiap kurun waktu teh lain salapan wali teh teman nu terkenalna nya nu kasorkeun wali teh nu dimasyhurkeun ku Allah aya oge nu disumputkeun kawalianana. Jumlahnya 124.000 wali di alam dunia, tengurangan, tenambahan, sakitu-kitu nak. Ngan di mana Nabi Isa turun, tutup pantau kawalian itu tutup mulai di wali. Tapi maranakan deh, bro. Nyanakan, manakan. Manakan, manakan. Umatna Kanjeng Nabi sholat dua rakaat bari jeung loba pohona leuwih dipika cinta ku kami daripada sholat maneh hai Jibril. Naon sababna? Lianna sholatahum bi amri. Sabab maranehanana mah sholatna teh atas dasar perintah kami. Cik Allah, dasar sabab diparentah.
Wanta solaita bi goiri amri ari manehna salat sesoranganan. Ari Nabi Muhammad mah salat umat Nabi Muhammad mah salat teh dititah ku kami. Ari ente mah sesoranganan. Jadi anu dipikah hayang ku Allah nya eta we lakonan gitu. Hayangna Allah salat isa opat rakaat nya geus opat rakaat. Ulah kana-kana gegetolan. Ah aing mah kergetol ibadah aing rek 5 rakaat. Teu meunang. Temenang leuwih. Geus wis Allah hayangna kitu-kitu. Ah aing mah salat subuh rek 10 rakaat. Tapi dari mang-mang mah menangnya. Dileuwihan mun mang-mang enggak sanggeus sencan. Ya lamun mang-mang ya taleuwihan. Tambahan sarokaat lamun mang-mang. Qala Jibril. Cek malaikat Jibril, ya Rabbi ma'ataitahum fi muqabalati ibadatihim. Naon anu dibikeun ku Gusti jangan bandingan kana ibadah-ibadah maranehanan umat Muhammad. Wa qala Allah Ta'ala ataituhum jannatil jannatal ma'wa. Kami mere pikeun maranehanana surga. Nyaeta ngaranana jannatul ma'wa. Kan tingkatan surga teh aya rupa-rupa jannatul firdaus, jannatul adenin, jannatul ma'wa. Ngan pada ari surga mah ngampar gitu. Surga mah ngampar, ari neraka mah tingkat-tingkat atau jiga apartemen gitu kan. Jiga hotel gitu. Tingkat-tingkat ari surga mah itu ngampar gitu. Tingkatanna teh. Surga nang eta ngaranna surga mah fastadin minallahi ta'ala ayyaroha. Tuluy malaikat Jibril istadana minallah menta izin ka Allah Ta'ala ayyaroha supaya ningali eta surga yang nah kos kumaha cenah jannatul ma'wa teh. Padana Allah Ta'ala lahu. Tuluy Allah Ta'ala ngijinan mere izin mere widi ka eta Jibril. Fa'ata Jibril tuluy weh migawe Jibril teh hayang ngurilingan hayang nyaho jannatul ma'wa teh kos kumaha. Wa fataha jami ajnihatahu summa tara. Tuluy malaikat Jibril ngabukakeun jangjangna tuluy eta malaikat Jibril hibar. Pakullama fataha janahaini di mana malaikat Jibril mukakeun dua jangjangna qoto amasirata salasata alafi sanatin mencapai perjalanan 300.000 tahun. Sakali mukakeun jangjangna Jibril jarak nu ditempuh perjalanan 300.000 tahun. Wa kullama dhamma qatu amasla dal misla fatara ala hada salasumi'ah amin nutupkeunana sarua sakali muka ki 300.000 tahun nutupkeun age 300.000 tahun berarti jarak nu ditempuh sabaraha kilo sakali muka qatu amasirata salasuastu alafin Pa'ajaza Pa'ajaza tuluy malaikat Jibril apes ting capek maksudnya ting capek apes di ditu ting kumah emang malaikat bisa capek gitu ya. Wa nazala fi dhilli syajaratin ya tuluy malaikat Jibril cicing 300 tahun. Oh jadi sakali mukakeun jeung nutupkeun tejang-jangna 300.000 tahun hiber 300 tahun hayang mencapai hayang ngurilingan jannatul ma'wa. Tuluy apes eta malaikat Jibril wa nazala fi dhilli syajaratin tuluy malaikat Jibril turun di hiji tangkal anu iuh wa sajada lillahi ta'ala sujud malaikat Jibril ka Allah Ta'ala. Pakola pi sujud di itu nyarios malaikat Jibril dina sujudna ilahi hal balagtu nisfaha aw salasaha aw rabi'aha. Nun Gusti cek Jibril apakah kami teh geus nepi kana saparona i perjalanan atawa geus nepi kana sapertiluna atawa geus nepi kana saperempatna. Pakola Allah Ta'ala tuluy Allah Ta'ala ngawaler ya Jibril, hai Jibril, lau torok ta salah sumiati alapin, lamun tema mana hibar kira-kira 300.000 tahun deui, walau atau itu kekuatan mislu kuatika, kami mereka kekuatan ka anjin sakuma kekuatan anjin ayina,
wa ajnihata misna ajnihatika jeung jangjang anu sakumaha mistina jangjang nu ayeuna wa tarat tuluy anjeun hibar misla ma tarat sakumaha anjeun hibar la tasilu ila isrina min asyari ma ataituhu li ummati Muhammadin anjeun moal can nepi kana 10 na acan dina perjalanan teh hayangna nyaukeun naon jannatul ma'wa ta ieu teh kahususan anu dibikin ka umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pi muqabalati rakaataini min salatihim jangan bandingan salatna umat Kangjeng Nabi Muhammad anu 2 rakaat ya. Miskatul Anwar anin Nabi sallallahu alaihi salatu wasallam diriwayatkeun ti Kangjeng Nabi alaihi salatu wasallam annahu qol man shalla alayya ta'ziman li jalallah man sing saha jalma shalla anu bersolawat eta jalma alayya ka kami ceuk Kangjeng Nabi ta'ziman li karena ngagungkeun li ka kami jalallah ta'ala Allah ta'ala ngajadikeun bintil ka sholati dina tiap-tiap sholawatna malakan hiji malaikat lahu janahani anu ngabogaan 2 jangjang janahun bil masyriq hiji jangjang aya di wetan wa janahun bil maghrib hiji wetan hiji jangjang aya di kulon warijlahu tahtal ardi 2 sukuna nincak kana tungtung bumi asabi'a anu katujuh saking ku gede-gedena wa unukuhu pundukna eta malaikat teh mutasil bil aras patepung jeung aras saking ku gede-gedena wa yaqulullah ta'ala ari malaikat masa kumaha gede ge moal mantak heurina da zat jasadna diciptakeun dina nur jasadna dina cahaya ari jalma mah sakumaha loba pasti bakal ngaheurinan da jasadna diciptakeun dina taneuh dina benda ya benda anu kacabak wa yaqulullah ta'ala tu Allah ta'ala nyarios lihadal malaikat eta malaikat anu diciptakeun tina hiji shalawat sholli 'alayya 'abdi bersolawatlah maneh ala abdi ka hamba kami kama sholat ala nabi sakumaha bersolawat na eta hamba ka nabi kami Muhammad alaihi salatu wasalam nyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam fa yusolli alaihi ila yaumil kiamat dulu eta malaikat bersolawat ka jalma anu maca solawat nepikeun ka poe kiamat maksudna kumaha kieu di mana orang bersolawat ka Kanjeng Nabi tapi na sakali tapi na bersolawat eta disertai rasa ta'zim ngagungkeun ka Kanjeng Nabi cinta ka Kanjeng Nabi mahabbah ka Kanjeng Nabi dibarengan ku rasa eta henteu lengan saur eta mah atunya nya kitu ga alus kene daripada henteu daripada ulang-ulang Allahumma sholli ala Muhammad wa sallam 300 teh 5 menit mah bisa teh 5 menit mencapai selawat 300 nepi sebenarnya mah Allahumma sholli ala Muhammad anu pondok Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad pang pondokna lah atawa di Chicago Allahumma sholli ala Muhammad teu make sayidina nya Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli 5 menit mah 300 nyampe teh mun urang mah terlalu menyanyiakan waktu 5 menit ya orangnya menta waktu 5 menit dina sapoe sok waktu kan jam Kangjeng Nabi sapeuting wae mah atuh teu bisa unggal sholat atuh teu bisa wae nya unggal poe atuh teu bisa wae unggal minggu atuh mun urang kieu nu kararebluk sholawat ya 44 tah sholawatna emang sholawat kudu loba kan nu dimaksud sholawat di dieu mah sholawat anu berkualitas lain sholawat anu berkuantitas ada sholawat berkuantitas mah ngan sakur jumlahna hungkul nu loba eta kuantitas ari kua berkualitas mah hiji oge nepi hiji ge berbobot hiji ge dibarengan rasa mikasono rasa disaksi ku Kangjeng Nabi na aya di dinya ya ngan anggar urang mah demi mencapai kualitas kudu kuantitas heula henteu ge sok wis sing loba maca shalawat rek 100 rek 1000 sugan nya ulah ditangtukeun eta teh sok aya dina hiji saah dina rebuan eta hiji shalawat anu nepi kana hate tah
eta nu ngajadikeun mah mata kudu loba teh sabenerna mah nya. Wa dzkuru wa dzikron kasiro nya. Sallu 'ala Nabi Muhammad nya, sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi. Kudu bersolawat. Kudu sing loba urang bersolawat teh nya. Arek saparona, arek saparapatna heug. Eta cek sahabat, ah cenah abdi mah rek sapanjang hirup rek shalawatan heuh cenah cek anjeun Nabi Allah taala bakal mere anugerah anu leuwih ka anjeun. Jadi kalau bakeun shalawat eta alus. Sok weh shalawatan. Naon weh shalawat mah rek shalawat kamila, rek shalawat munfarijah, atawa rek shalawat tibil qulub, atawa rek shalawat anu ringkas, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sholli wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sholli. Eta cepet komo lamun dina ieu mah nya ima cicing di dia weh utas behungkul mual lima menit mual lima menit 100 oke sholawatnya sholawat di dia anu berkualitas di, disertai rasa takdim ngagungkeun ka Kanjeng Nabi dina hiji sholawatna eta bakal diciptakeun hiji malaikat anu tadi anu malaikat eta mangmentakeun hampura mangmentakeun hampura ka eta anu bersholawat nepikeun ka poe kiamat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Silo
sawakfur kalun ala khairil mala zabur nabi daud hari injil fika Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi